Ngaku sia. Marawas dewek nya. Naon kakak? Kakak. Pokona mah geus eueuh kakakaan di urang mah di antara urang doang geus eueuh kata-kata adi lanceuk nya. Pokona mah konsum tuh. Rek pingsan heula. Kamana? Ini siapa keluar euy? Ini mah met udah. Ngising udah tinggal molor mah yakin tibra ya. Molor nih. Ana mah tinggal bobot cantik. Ora. Itu coba popot. Berian ku aing coba popot. Awas kalau ketemu di jam perkadel ku aing tasya beungeut goreng patut pasti teh curiga eta teh. Ku aing digawekeun ku aing. Awas pokoknya mah nanti kalau ketemu nanti anu ngasih pepetasan ke aing di sini ku aing dibabak yakin tah can ka boncon hormat tah huluna askeun bae sukuna teh tah. Keun dia pasti anu liwat curiga aing kasih hideung gitu. Meskipun adi aing tapi hideung keneh mainan aja yo serius. Tanyakeun ka Mang Ebon. Keun dodon lah di pantek. Pokoknya mah udah pasti dia pelakunya untuk ngarewas-rewas dewek teh. Yakin pasti eta. Het, beneuna cari ka Mang. Ngarewas deweknya bina. Maaf kakak. Kakak. Pokoknya mah geus eueuh kakakaan di urang mah di antara urang doang geus eueuh kata-kata adi lanceuk nya. Pokona mah dipecat ti ayeuna keneh tadi ngarewasin aing maneh nya. Sareun teh maneh mah. Heuh maneh. Ngaku mah. Aya. Lewe yeuh. Aya. Ngaku sia. Aya. Maneh nya. Ngaku. Wah, aing teu tarima nya gara-gara maneh aing jantungan pokona mah najis ana mah geus dianggap ku aing nya pokona mandiri maneh diusir ti imah ku aing nya sia. Ulah eta gitu. Aing geus pokona mah maneh dipecat ku aing ulah balik ka imah selama saminggu. Uang jajan moal dibere pokona mah sak aing. Kuli maneh rek ngaduk rek nganco bodoh maneh nama pokona mah nya. Sia mah teu ngawaro. Percuma aing nyakulakeun maneh nya sia mere maneh ilmu ari maneh teu nyaho tata krama maka kudu jadi lanceuk. Pokona mah maneh didelet ku aing da kakak. Pokona mah maneh eueuh menyesal nya. Aing teh menyesal sebagai lanceuk maneh nya. Menyesal pisan pokona mah awas. Aing diusir terus ya kadeuleu. Naon we? Pokona mah aing tarima maneh init nyata. Aing geunan pokona mah ulah balik di kadieu tapi aya leupeut dirinya hiji bisi maneh lapar di jalannya ngaganya lumayan tah. Aing hari ini teh ka ditu aing ulah mimpi teh mobilan ngan ulah dirajetkeun. Aduh, menyesal aing ngusir Adi itu padahal mah digaweun loba keneh diusir ka pasai mah jadi urang atuh teh.
kudu rada diteangan heula saeutik butuh kana mah da si wayang patut oge teh da halus gawe nama. Ngana kitu budak napi anjeun. Malin. Jika si Sukma. Ya, langsung. Ma. Udah mau dah. Barunya. Ya, sih. Ma, ayah pepatasan gini dia. Tapi lihat macam mana? Ayo, man. Beres ya oga Papua teh, lanjut Sukma teh. Balik.